para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mangjaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Gansal Hapi. Ieu dongeng para mitra karangan Wan Ahmad ayeuna nincak bagian ka-13. Para mitra anu mulia, dongeng parantos dugi kanalika Salah Hapi harita teh para wargi sadaya. Aduh, meuli kursi nya. Alatan. Nya kitu teh awe para wargi. Aya sabagian kalimat bade di wangsulan deui ku Mang Jaya para wargi supados naon teh rada rada rame ieu dongeng mah enggak urang lajengkeun. Keulet memenitan Salah Hapi jawa culang cileung beungeutna pias kesang renung tina tarang samalah sidik bari sungar sengir. Red kanyima siti masitoh rada haharewosan pok manehna bebeja. Oh, beuteung uing euy. Samaruk si itok mah para mitra, salakina rek bebeja geus wareg meureun gancang manehna ge bebeja deui. Kuring epungku sarua papap. Lain beuteung uing ieu mah beuteung. Eceh kuring mah geus sarua wareg papap. Gurihnya sedap. Itok masitoh teh kalah ka ngabanyolan. Ih. Uing mah nyari beuteung euy. Hayang, hayang. Cek Salah Hapi teu kebat kaburu karasaeun. Nasi padang campur renang saharita bijil tihana. Salah Hapi pupuh kaget naker gara-gara dahar soklat jadi duhdur rekang kabayan. Panasaran kawasna meuhug diragapnya anu baseuh. Para mitra sadaya. Geus kitu mah Gansal Hapi bandar beas pangjugalana sapasar Ciawi Tali meh-mehan ngahinghing ceuri. Reuwas kuda para mitra. Reuwas era wiwirang nu antukna jadi samar pola. Sang geureuha kang geureuha kakara surti naon rupa nu keur karanapan ku sang caroge basa kasam kaambung aya nu papeunghiran teu beda para mitra jeung Salah Hapi tuluy samalepola. Kumaha atuh Kang, tanyana ka Salah Hapi bari geus late poho kana nyebut papap teh. Heuy meureun uing teh moal bisa leumpang dok. Salah Hapi geus bingung baluweung. Kudu maksakeun leumpang mah kumaha geus kasawang ku manehna balukarna. Meureun leumpang bari kudu nyekel calana levis beuteuh bari dikewerkeun. Geus ulah beuli jeung korsina Kang. Nyitok masitoh meni ku jenius uteukna para mitra. Nyodorkeun usul gancang kasuluyuan ku salakina. Teu loba pikiran ngan gorowok Salah Hapi ngageroan pelayan lestoran. Bos, pokna bari edeg sagarupa. Nalalang sean hiji wiwirang gede. Sok sana jantung genah hate disebut jongos dagis tegalib deui. Bubuhan meuli mah kudu dianggap raja gancang nyampeurkeun. Saumur dumelah manena digawe karek-harita ngalaman. Sakotret kayu api Gansal Hapi boga siasa. Bari lala gedayan manena ngomong ka pelayan. Bari nyagapan korsi pelabah pang diukanan. Bubuh ieu jang bos teh. Teuing meuni ku kaca ieu ku korsi ieu teh. Bari sakalian rek dibeuli teh. Kumaha bos korsina digaleuh? Nya dibeuli we. Jungnya bejakeun ka dunungan. Juragan Salah Hapi kabitaeun ku korsi ieu kitu bejakeun. Beuli sakalian. Jual harga mah sabaraha ge jadi lah jung bejakeun. Ieu keun meuli rohaya. Cik Salah Hapi bari ngasongkeun duit panyombo. Kaget mah dicacadi ge kaget eta pelayan teh bari pohara hemengeunana. Irung asa ngameun rada melenghir tapi duit panyomo teu manyangkeun urusan turta kacurigaan koloyong we nyampeurkeun dununganana. Pikeun sawatara jongjongan mah para wargi pelayan ngomong bari kawas nu haharewosan. Ari dununganana ungut-ungutan bari umat imut teu kungsi lila nyalampeurkeun deui ka Salah Hapi. Bari dodongkoan tapi sidik lain bakat tingku ajri. Daliang irung maungas ingus. Pok nuboga restoran tumanya panoni tenan tungtung sapatu Salah Hapi. Dupi maksan bos teh. Oh kami teh kabita ku korsi teh. No bari toko mah meureun. Ngan adat kami lamun geus cop kana hiji barang. Mung kana barang sejen. Sok sana jan hargana leuwih murah. Jadi geus we lah korsi nu imah beulinya. Cek Salah Hapi rada kuram kiru. Pedah nuboga restoran katut pelayanan
menitu sirikna molotot-molotot we mencerong kana tuntung sapatu manehna. Surti kana naon rupa nu kajadian nuboga restoran geus teu ngalobakeun omong. Samalah kawas nuboga pamenta lamun bisa masalah hapi katut nyitok buru-buru nyingka. Kahayang salhapi kasaluyuan ku manehna sajabati ngaduitanna urut dahar opatan-opatanu. Daya mang daslim katut kijayen sakalian ngaduitan korsi katut mongkosan dua urang pelayan restoran. Dititah marawak koper kana mobil kol. Ari mang daslim katut kijayen jadi kapapancena nanggung korsi. Nu anger dipake diuk ku gansal hapi. Atuh para mitra anu mulia, saja jalan muru kana mobil teh pada ngalalajuanan. Samalah barudak leutik mah ngalabring ngadona luturkeun. Lamun teu dibubura ku Nyi Itok mah moal henteu Rusiah juragan salhapi midulur ka Kang Kabayan teh baris katangan ku umum. Gancangna carita para mitra, salhapi dibawa ka jaman umum anu pernahna teu jauh ti restoran. Dua urang pelayan gancang dibarere duit tur dititah baralik deui. Mang Daslim katut kijai anu katempuhan buntut mau kudu ngunyalan cai janggan salhapi bebersih kawantu cai ledan kawasasari saat nunggu giliran. Rengse bebersih geus teu ngalobakeun catur salhapi Nyi Itok ditaluturkeun ku Mang Daslim nu manggul koper. Katut kijai guragiru ningalkeun jaman umum nupikeun sawatara puluh menit mangahaja di charter. Orok aya purah nungguan jaman puluy olohok bengong nyar terjaman kawas nugis dibutuhan ku korsi da cuil jene. Lain ukur babasaan gancang di deketan. Tului nungkup irung tinapang diukan korsi. Sidik aya nasi padang campur rendang di papasean ku cabe beureum menihinyai. Puguh arijang manih nama kanu model kitu tegis kasebut teu asing. Tegeuleuh tesing korsi gancang dibersihan di gugunturan ku cai ledeng. Leuleut 10 menit eta korsi geus dipake lalagedayan ku tukang nungguan jaman umum teh. Bari kadenge make jeung hahariringan sagala rupa asa karagragan bentang ceuk pangrasana mah. Para mitra anu mulia, repeuting rai beurang kahirupan gansal hapi ir jiwang karagumebiar hurung nangtung siang leumpang geus taya kakurang. Ukur heuleup genep bulan satu tas kadatangan usang gereha ti nagara kahuripan, raja kayana beuki dieu beuki ngabekaan. Kios biasna teu sirik nameakeun padagang lian. Atuh gudangna ngahaja nyieun asup aya kana 100 ton leuwih. Mangsana usum panen teh pangpangna mah di wewengkon Karawang daganganna geus lain bantrak-bantrakeun padagang beas lian. Lamun parenggan salhapi balanja beas, boh ka Cikampe, Rengas Dengklok, Cilamaya, Cikalong Wetan atawa ka Pamanukan. Nyima siti masitoh anu nungguan kios. Dibantuan ku Mang Daslim anu tambah kalah kalandep jadi ngadunungan ari kungsi dibawa ulin ka kota mah. Kawas nugeus aya kasaluyuan ngoning mahikeun raja kaya pamereti Prabu Begu Ireng teh para mitra. Ulah pisan dipake tatalang ka jalma lian sokomo digunakeun amal hade. Gansal hapi kajabati sohor ku kabeungharanana sohor ku pelitna. Merengkel jahe merege hese. Lamunna basa India teh mah kitu ceuk kacapangan barudak mora. Tapi da geus kitu buktina tatangga-tatanggana ngamaklum deui ngan jadi sok tingkeut cewis neundeun curiga. Gansal hapi teh sanyana mah beunghar tina hasil munyun. Cunuk kana waktu datang kana mangsana malam Jumah kaliwon. Beuki jauhna keneh ku gansal hapi geus diinget-inget tina panangalan titi mangsa patepung lawung geusan ngarumrum gereha. Paamprok jonghok geus nyacapkeun ka sono moho ngahajadi cirian. Ingis kubisi rempan kusugan kapopohoku. Samalah poe kemis pabeberang gansal hapi geus teu mercayakeun batu. Barang beuli kaperluan Dewi Laraswati alias si Kumpai. Nulampanyat ungkra ingkrih kusorangan. Meuli duegan ngahaja meunang mesen. Duegan nuker mejehna lumeho aya kana dua tolomong. Bubuhan sieun teasa gereuhan nuju hanaan. Ula beureum bojong loa meuli dua toros. Menyan Arab meh segede demuk mangkaning menyan pinili aya tamahna gansal hapi ngahaja meuli madat asli. Atuh minyak seungit geus lain capi ka duyung deui geus apal merek-merek pinili kayaning Avon atawa Elizabeth Arden. Elizabeth Arden nya eta anu disayagikeun de para mitra. Pangkeng geus beda jeung pangkeng anu munggaran dipake sosonoan ayeuna.
Sajabati menila lega dipan kasur katut sepre harga 200 ribu. Boga kaheman kasanggereha di juru pangkeng maki disayagakin toilet sagarupa. Kacana satangtung jalma nyarubaknya meninga genclang. Hubuhan saban poe terenepi kati dikosokan. Bada isa ari keur nusok saralat maharita teh salah pigeus numpi. Diuk ngadayagdag dina korsi goyang petingan. Nu panyarandeanana meunang ngukirek kunu geus kampiun. Kukus geus mumbul seungitna abun-abunan tapi geus taya anu bireuk deui para mitra. Taya nu sieun deui tatangga-tatanggana geus arapaleun kana kabiasaan gansal hapi ka dinakeun. Barudak anu kakarek baralik ngaji geus tara lumpatan pedah ngabeubau seungit menyan. Samalah sok ngahaja noong heula kana jero pangkeng. Ngan boroning naon rupa nu aya di jero pangkeng make kudu katenyo lantaran ajan listrik ratusan watt di jero pangkeng mah cahaya ukur nyem-nyem deukeut-deukeut kana medem salawasna ukur kacaangan ku cempor nu nyai-nyayan. Basa geus meh wanci tumorek para wargi kaayan wuwuh meni simpe sepi jempling rehe comre tapi teu kungsi sawatara waktu lilana kapeupeuskeun ku sora kerek nyimasiti-masito anu nyegrek. Kitu deui sakumna pangisi lembur Cikijang, kajaba ti diponok pasantren ajengan Buhori mah kabeh ge keuna ku panyirep ti saurang pangisi nagara kahuripan. Nu geus kumalayang ngaliwatan wates lalang segaib ka alam kamanusaan. Diwiati Sang Badra parang moncorong, ngembrak caang mabra ka sakuriling bungking. Dibaturan ku bentang sulintang nu baranang mapaesan endahna peuting. Sabot kaayan keur kitu kalayang aya nu kumalayang ngajungjung ka palebah imah gansal hapi tuluy kawas nu eunteup kana suhunan reup Sang Badra teh kasaput ku haseup meni kanel bentang sulintang tingkereles kahalangan harita teh ku haseup. Naso heula para mitra sadaya ngaso naso. Keur kitu para mitra sadaya, cungungung sora anjing jol babaung meni melewung. Malah sora koreak ge para mitra ting koreak. Harita teh sabalikna cicir jangkrik jenggaang ngadak-ngadak jerempe. Hilibir angin sumilir ngadak-ngadak nebak tarik seorna nambahan kaayan geus geuman. Mutuh matak pika keungeun. Lamun kaparengkeun aya nu ngulampreng atawa nu keur cenglik sorangan mah gansal hapi keur menekung nyumbujas medi rep sidakep ngantengkeun lelembutan ka sanggeureuha. Kadeudeuh geus dicangreun pageuh ku tali-tali duriat anu hamo pegat. Meni jon nemres gambaran rupa geureuha nu geulis pilih tani dina wangwangan gansal hapi. Awak lampanyat pakulingketan harita teh koneng lamah koneng umyang. Ameni geus asa ucang angewe dina bulu-bulu panon. Reket, sada jandela ngareket. Sada aya angin anu asu. Cikikik sungseuri matak dedengeun sidik tukangeun pisan manehanana. Gansal hapi nu keur gandrung kapirang rum teh meni gentak merejat kudang. Awak malik breh para mitra geureuhan nu dianti. Geus ngajanggeleh. Kawas sasari salira nu lampaya teu pisan kabudian ku sareb sarebuk samerang nyamu. Es tuning sabeuleung geunyeuran harita teh para mitra. Nuseuri-nuseuri teh meni mencerong ka gansal hapi. Dewi, pojok kakang nu geulis. Aduh, anjeun teh teh sumbing geuning. Hadulan deuing jungjunan. Ceuk gansal hapi ku kecap-kecap nu geus direka, meni ku capetang naker. Tos lami kakang teh ngantosan abdi? Tanya Dewi Laraswati bari ngarina. Sernud seredet seblak cenah hate gansal hapi. Bet mudunkeun ngalenyap. Kasono geus lain tahan-tahan keuneun srog ngalengkah ka hareup sagereuha. Ragamang leungeun geus ngaragamang tapi kaburu leuwih manten ku Dewi Laraswati. Kakang lali abdi teh nuju hanaan? Tanya Dewi bari ngarada ogoan. Aduh, hapunten kakang teh jungjunan. Yakos we. Kakang geus dugi ka hilap. Awahing putus teu kiat. Kadang ngampuh ka sono ka jeuri anjeun teh Dewi. Dewi, cek gansal hapi bari ngahaja. Jeung peureum beuntah sagala. Latwe poho di luareun pangkeng nyimasiti matitoh geus manaboa. Najapapang kawas ngababatan,
dinakayan buuk disasak bibir eceui ku lipstik. Huntu negerak nemungkeun huntu emasna anu paragpag kawas etalase toko. Teleledagan salhapi gancang nyodorkeun duwegan anu geus meunang ngagula beureuman. Gurubug manehna nangtung kakara inget. Kasur asa dikocrotan minyak seungit. Kusiwala minyak seungit dibijilkeun lalaunan. Bari nukangan dipan kocrot-kocrot dipan di minyak seungitan ngahaja. Ari awak namanya ngharepan Dewi Laraswati dasieun anu geulis bendu. Kakara ari hanaang ngasanggeul haleungit mah gansal hapi bisa nyacapkeun ka sono. Ngojayan patikang tikang kiwa anu umpal-umpalan. Akawas caah nurongkah kalebuh da ku dasaring kasugemaan teh. Para mitra anu mulia, panceng basa sora jam ti patengahan disada sakali. Dewi Laraswati ngagurinjal tina tangkepan caroge. Tuluy nangtung nukangan dipan dan yang hareup kana toilet. Barang breh kana kalangkang dirina. Heat, prang kaca toilet ujung-ujung peupeus mancawura. Diheumat ku tanaga batin rohaka nu bijil tina dampal leungeun Sang Dewi. Gurubug salhapi hudang geus rek ngarangku Dewi Laraswati anak gampleng pipina ditampili. Nyapuguh we kawet lain memeusan asa ditampili nanahaun. Nepi kapanon oge kawas numulan. Dewi, saga ngegerona salhapi sajeroning keur kaget. Dewi Laraswati putra pangais bungsu Kangjeng Prabu Begu Ireng. Sidik murka seri nunyi kikik geus leungit diganti ku soran mah kerem matak murakeun jejantung. Dewi, harita teh para mitra ngambek puguh we salhapi tuluy nyarita. Bojo kakang naku naon atuh margina? Anjeun bisa boros nu bedu kakang. Walaran geulis walaran jungjuran. Kunaon atuh Dewi kunaon? Cek gansal hapi bari jual gabrug bae ngarangkul. Suku Dewi Laraswati. Heudangah menta sih piwelasna nu geulis. Geureuha anu kapiati malar ulah bendu. Kakang lali nya, kakang lalawora. Sakitu Dewi Laraswati nembalna gentak gansal hapi tumanya. Aduh, nanyaon atuh kalepatan kakang teh jungjunan? Sobatkeun diri kakang teh aduh kalepatan naon? Dugi ka anjeun bendu. Cek gansal hapi bari sembah sujud. Ulah aya kaca enteung. Tema Dewi Laraswati. Gansal hapi para mitra kawas nu diparenta. Ret manehna ngareret kana sesa-sesa enteung nu narapal keneh dina toilet. Nah atuh ari gebeg teh manehna ngagebeg satakerkeb. Barang breh gansal hapi ngorejat bari gentak mundur sidik eces atra. Dina sesa kaca enteung aya kalangkang nu pikasieuneun. Hiji pangawak nu salaputna buluan ceuli rebing tina sela-sela bibir. Cakakak bari nonggong, sidik sihungan meni rangeteng. Keureudeu panon gansal hapi ngeureudeu, breh katenyo rupa nu geulis rancuni. Mutuh matak uruy anu nenyo, angger ari nu nangtung dihareupeun manehna mah tayalian ti Dewi Laraswati. Lamun tadi para mitra sadaya nu ngagerem harita mah nu kadenge sora nu ngagalindeng. Lir nu datang ti jauhna mepelingan ka juragan beas anu jugala leuleuy keudeur ata peltela. Mugi kakang kedah emutnya sapami abdi dongkap, poma ulah bade masangkeun kaca eunteung. Kalintang dipahingna kakang pacaduan kang urang kahuripan matabu teteh. Aduh, hapunten deui kakang teh geulis, hapunten. Hapunten kakang teu terang kana eta cegahan. Sumpah kakang teh teu terang. Sabios kang ngadanget ayeuna mah abdi ge salamet. Neng kapaksa abdi ayeuna keneh kana enggal wangsul kakang sanes teu sononya. Kolebat biur pangawak nu sakitu lampaya teh kawas nghiber. Janela muka sorangan ngakeblag kawas ditembrag utana gagaib. Hiuk karita les para mitra di jero pangkeng karigan salhapi. Nukeur colohok bengong. Mari carinak dak sedih. Hawar-hawar hari tate sora ti jauhna kadenge. Meninong toreng ku curigan salhapi. Tapi aneh nate. Kunu sejen mah beteu kadarengeun sakitu di jero pos kampling meni pahat patulayah. Tos kakang salhapi teu kedah seueur emutan. Aing mah enggal geura lungsur. Ulah lali anggorak sukan hikmah damelan abdi. Bilujeng kantun kan pileuleuyan. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Jep we jempe harita teh nu kadenge tayalian ti seorna angin. Babaungna anjing katut koreak penting kareakna sora korea. Pikeun sawatara jongjongan.
Gan salhapi ngahuleng ngaraga meneng kawas jalma nukir bingung. Baluang para mitra, tapi barang ras manehna inget kana pepeling Dewi Laraswati. Gancang bijil ti jero pangkeng rarencepan muru kalawang tukang, bari ngajingjing-jingjing keneh baju hikmat. Naso heula para mitra sadaya ngaso, naso. Para mitra anu mulia, kakara barang geus aya di buruan tukang rap baju hikmah dipake. Terlenggan salah pilempang kawas nereleng meniku gancang. Tuluy ngungkub muru kasaung lisung diteuteup ku Sang Badra tina sela-sela haseup nu anger kanel. Disaksian ku bentang sulintang nu tingkariceup tingkeureudeup lir nu mere isarah ka urang lembur Cikijang. Baris aya nu ngaringkang dina wujud mamalihan. Peuting eta malam Jumaah Kaliwon anu kagiliran ngarona aya lima urang. Mang Dasim, Mang Sarta, Mang Jumin, Aki Wasda. Minangka tanaga sukarelawan pedah ku geus sakitu tokro-tokrona. Diluluguan ku Mas Paimin Bandar Engkol, nu geus mang pirang-pirang alam lilana. Bumetah di tatar Sunda alatan kauntun tipung ka Tambang Beas. Kapalupuh nantung, meunang jodo urang Cikijang nelah Nyi Iwek anak Aki Janggol. Duka pedah geus wanci wayah janari, sangkan ulah tunu ngadon heug maraen gapleh di jero pos kamling. Pluk plek silih bebet silih dengkek kartu paheula-heula sapat. Ari Aki Wasda abong kena kasebut tanaga sukarelawan ngadon sare meni morongkol. Persis hanapeun pisan kokol paragi mere beja ka pangeusi lembur sakumna. Lamun pareng aya kajadian anu teu dipalar. Pluk plak pluk plak teu kanyahoan wanci ngagayuh ka wayah janari. Kaayaan meniku jempling rehe comre. Sabot keur kitu anak cungungung sora anjing kadenge babaung deui meni melewung. Nukeur gapleh jero sakedapan mah silih pelong. Leungeun Mang Dasim anu ngacung rek meubeutkeun kartu balak tilu eureun di awang-awang. Panon mencrong ka Jang Umin anu jadi engkona bari ngomong rada ngagerendeng. Anjing jeung liku ngawas nya. Was kumaha itu Mang? Tanya Jang Umin malas mencrong ka nukeur ngacungkeun leungeun. Om ni ku pantas segera keur kieu teh. Heuh nugis pada-pada mopohokeun ka urang datang deui. Cek Mang Dasim bari meubeutkeun balak tilu. Nimpah kartu Mang Sarta. Barang harita ngadenge omongan Mang Dasim kitu. Bari ngeserkeun diukna teh padu tu urejeung Jang Umin. Mang Sarta anu rada borangan ngagebes. Hus, yaling ilaing acim. Sok ngareup-ngareup kajadian nu teu pararugu bari naoge atuh. Mangis ah tong ngomongkeun perkara eta bari naoge. Nasieun kitu ata. Alah pila kadarge. Bagong atuh. Moayeuh ngalegleg meureun talah bari nage. Memang Das Mang Dasim nempas bari ngalieuk kaluareun pos kamling. Barang Mang Dasim ngalieuk renyag teh manehna ngarenyag panon molotot kana rada poek nepi ka batur-baturna harerareun nyaksian pamolahna. Mas Paimin geus dianggap urang Cikijang. Tumanya ka Mang Dasim kulentong medok urang wetan. Lah wong aya naon Mang Acim? Putu kalatuluy meltoton ka luar. Oh nasi naik Bagong. Waduh jangan khawatir loh. Selama Mas Paimin aya di Cikijang, selama itu pula enggak bakalan aya riwo-riwo. Pokna ngareg-regeun hate baturna. Tapi Mang Dasim angger molotot kaluarin pos kamling. Kusora nu rada haros-hos cirining hatena jol soak we. Pok manehna mahiran omongan Mas Paimin. Aya puting ieu mah kakara deui ningin kajadian kieu nya. Lah siapa yang aya Mas? Coba tuh Mang. Mang Cim, siapa yang datang? Opo setan gendruwo? Apa Mbagong itu? Lah Mbagong tak pukul aja. Oh, Bagong datang deui mina peuting ieu Mas. Tuh. Temah Mas Dasim bari tutunjuk kanu poe. Mang Sarta teu sirikna ngagurubug harita teh para mitra. Kaget jeung Jang Umin katut Mas Paimin. Bar ngalalieu kaluarin pos kamling sidik sok sanajan dinu poe. Aya nu katemo ngaringkang bodas. Leumpang ngugug kakalerkeun bari teuluak lieu ka sisi kagigil. Korejat Mas Paimin anu pikeun urang Cikijang mah tayan bireuk deui jalma wanian. Gap kana ruyung kawung nu tibarang jol ka pos kamling ditanggeuhkeun di juru.
Bari telesot harita paramitra melongkan ukir ngungku pok mas paini ngomano. Siap kabeh? Pokona urang sami-sami pada lungsur. Untuk lepat cariosan mangacim, mbagung bodas, perantos kadiedoi. Ayo angga-angga lah lungsur. Urang tewat. Tak ringkus kusrerea. Nya tapi mas, wah malikan gitu, dan nyamang sarta humar hemir. Nah, untuk gedasian siut. Sedaya nge sepios. Mas yang akan ngendapinya. Mas Paimin urawarut. Opo iki celeng dari hutan, opo jejadian. Lah pokona ula suun sami-sami lungsur sedaya. Lah wong celeng satu, masa iya kita sampai kalah. Wah, apa bedul ki? Cek Mas Paimin dipungkas kutumanya ke Aki Wasda. Nuka kara hudang pedah asaka geingkin kunura ribut. Mululungu uyuhan keneh bisa ngadengege ditanya ku Mas Paimin. Aki Wasda kalah punga pinguk tenyahonaon anukur jadi perkara. Tapi para mitra bubuhan Aki Wasda, tarateasa umur naoge daek ngaku kana kakurang dirina pribadi, cacak tenyaho kana naon rupa nu ditanyakeun ku Mas Paimin, teu burung we ne malah. Pokoknya atuh agi geus satuju pisan, Mas. Heeh. Sabi jalma meunang atuh nu teu mibutuhkeun beas bagian. Ngata bari gigi sih. Panon asa anu ngahalangan para mitra, sigana waktu cileuh teh atuh. Ngadengi Aki Wasda ne malah kitu cacak lamun keur lain yang hareupan perkara nu dipake curiga mah. Moal henteu kabege saleuseurian nutumanya ka kidul anu nemal ka kaler. Para mitra kaum dang. Bari aya kakeuheul mah ka Aki Wasda Mang Dasim gancang ngajentrekeun. Ih, Aki mah sok saliwang wae ritaeun teh. Na cancurti bagong datang deui. Hah? Korejat Aki Wasda ngorejat harita teh para mitra sadaya. Maksudna rek udang orok kaya diukna. Dihanapun pisan kofkol para gimere tanda bahaya. Naso heula para mitra sadaya ngaso, naso. Para mitra sadaya, kumaha atuh para wargi sadaya nutumiba harita ka Aki Wasda. Na ari harita teh para mitra sadaya ari nangtung ana jung kedung. Aduh, Gusti ampun nyumani bulan. Cek Aki Wasda memeh awakna ngarumpuyuk bari nyekel sirah nu tidagor kana kokot. Mang Dasim jadi reuwasin gancang Aki Wasda rontok bari ditanya. Teu kuna naon ge? Ali silahin si Acim. Batul tidak gorong manisya balenterang lah. Masih kena nanya ke itu guna naon si ha. Cik Aki Wasda jadi nyereng. Samalah kawas nurek tului kutuk geneng lamun Mas Paimin teka burung ngahuit manten. Untuk kanya ribut-ribut. Celeng na perantos angka tu. Kepala itu tu. Yuk enggak ikalan. Urang pada kepung. Gak gitu lah. Iya lah. Ayo nyentuh, ya pantas mun Mas Paimin nyebut kia cara yang tos angka itu pantas para mitra. Harganya nama rada nante tengar tos kumaha unak usuk wajasuna gitu. Mangga orang teras gitu. Tengah dagoan wopatan naremal ka asup Aki Wasda. Jerut we Mas Paimin mehelaan turun barikat tembong iatna. Tului muru kapal bah tempat mu dipake pang jujugan cikeneh yang ngaringkang teak. Atu jadi kapaksan opatan tarurun bari geus sapakarang-sapakarang nyusul Mas Paimin anu geus teu ka tembong juringkang. Mas Paimin leumpangna kebat ka saung lisung lantaran bisa keneh awasin kanukeur karalang koreleng di dinya. Leungeun meni pageuh nyekelan ruyung nu dipake pakarang saban-saban kagiliran ngarona. Katayep, katayep, katayep jenang tung bari nyidik-nyidik kanu usik di jireun las lisung. Sabot keur kitu nu opatan daratan tuluy ngajarega gigireun Mas Paimin. Lima pasang panon teu kiceup teu peureuh deui. Ngawaskeun kana keur ongkoh-ongkoh we. Kokoreh bari geus tatan-tatan kawas nu heueuh ngan duka teuing rek nyerek duka teuing rek paheula-heula lumpat. Sarta Mang Sarta muntang bujur majang Umin. Mang Dasim ngajanteng gigireun Mas Paimin. Ari Aki Wasda nangtung pakuk ngepang tukangna. Bari molotot-molototkeun panon bakating ku Can Sidik kanukeur diawas-awaskeun ku baturna. Mang Dasim tumanya haharewosan memehan teu kadenge kunu ditanya. Mas, naon teh teh? Cek Mas Paimin bari ngantelkeun curug kana katuhu kana bibirna.
geus kitu ngabejaan ka Mang Dasim ku haharewosan deui. Layu celeng. Hah? Mang Dasim kaget sora nu tadi haharewosan harita meni bedas. Nepi ka nukeur kokoreh ngalieu berai bulan nu ti tadi kahalangan para mitra boncorong sepak kawas nu ti nu milusieun ku makhluk nu geus malik ka nu lima urang rona tuluy hareukeun. Barang breh Mang Sarta nu pangheulana nyorowok bari geus teu babibu deui, perengbeng lompat ningalkeun batur-baturna. Mas Paimin srog maju jang uminkop kana batu sagede peureuh. Tuluy disayagakeun maledog anu keur mencrong bari kawas bingung pikabureun sasat geus kapegat. Ari aki wasda bubuhan milu turun ka pos kamlingge kasebut sukarelawan. Da teu tapa sini ngagabrug awak Mang Dasim nu keur ngajanteng bari teu usik teu mali. Atuh Mang Dasim kaget beh ditueun ti kaget. Puguh wae keur disanghareupan kana pikasieuneun ari heug ujug-ujug aya nu ngagabrug ti tukang. Korowok Mang Dasim ngagorowok, Mas Paimin ngakebeg. Nukeur kokoreh kawas mangih jalan pilumpateun ngan perengbeng we kabur. Harita teh para mitra nyuluduk ka pelebah nukeur tingjaran tengkene. Nya puguh opat urang rona kawas anu didudut jajantung. Semerut bagong bodas nyebrut kawas nu narajang. Mas Paimin surti kana pibahyaeun kitu di Jang Umin. Orok kaya Mang Dasim teu bisa gerak dari tangkodan ku aki wasda. Bari geus wer-weran ngompo ditema ku ting durut-dutna sora kenalpot. Nu geus eueuh saringan meni serak-serak basa. Jadi teh sia bagong nih, mah bagong. Ceuk aki wasda beuki pageuh nangkodan tonggong Mang Dasim. Unggah nyakal waktosna ka Bujeng Seep.